ngomong tayo. Ayang tayo ngangan walu. Ngangan walu. Ngangan walu. Esat ikumaha. Karena kantong ditali kengangan. Wele. Hoyong tayo. Eta hoyong tayo. Eta eta gerawau. Eta mongges wawu. Mongges wawu. Mongges wawu. Kumaha alili eta mah. Ayo mangga kanggo ahli warisna. Aduh dede happy deh. Dong telang nangka. Gawinan apa-apa lepok pemisoknya bisa poe salah sangat hari itu beja-beja beja mah dicarekan doa-doa lili kunaon aduh-aduhan ulah sok yang nyandung kajen teing panda teboga anak mah loba ayo aduh-aduh eta alili aduh-aduhan suka-suka rejeng orang aduh-aduh abang lili suri aduh-aduhan nganya nyeri kak ma abah lili mah suka-suka sakandang jeng kuda aye terima kasih ayo kanggo keluarga-keluarga besarnya mangga. Aya, kanggo Aki Dudung. Aki Dudung, mohon. Aya Aki Dudung. Hey! Aki Dudung. Aya, aya. Soroban te palit, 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 palit nama Alili kecil mayang. Akang Haji Dudung, kunaon Bali. Pali Pali nama Aki Dudung Kaci Kemiri Akang Haji Ulah sepundung Ulah Akang Haji Dak ulah eta mah murang kali ngarengkenekna seolah-olah eta teh nyindiran kanggo ka ibuna kitunya ka ibuna ka apana yeuh kos dede cenah kieu ka panggung ulahan ngagermet be di nu manah mangga anu tos ka piatur laguna. Kuda Sumedang diteraskan karena Haji Hakang. Mohon. Iya, nawisande ya kanggo ka urang Sumedang gitunya. Mohon. Ampun. Asana tete ayah heh. Ti iya nama. Ti dia nama. Ti jeruk leut nama acan gitu. Mangga masih kene gitunya. Satu acan orang iring-iringan. Warag geuneula di panggung gitunya si dedekna. Mohon. Mangga ya, haturkeun. Haturkeun we kitunya, heeh, sok. Duh, itu. Hehehe
Mangga ya kang Oka ahli waris khususna gitunya, ya rada ananku ngabdi ge. Kang Oka ini Nina gitunya, Nini murangkali sepitan. Kang Oka Ibu Ipah, halo. Oh mohon, kuda lumping deh baik. Duh padahal mah kuda Majalengka hisa kali-kali. Mangga saurete ya di Sumedang saurete ya. Haturkan deh laguna kuda lumping. Teka kantun kang Koika Ibu Guru Ipah gitu nya. Mangga wilujeng lelesan Ibu Guru Ipah. Ya kuda lumping teh seueur wa bade nu Sunda bade nu dangdut gitu nya. Hah? Oh Sunda. Mangga haturkeun laguna kuda limpung. Ayo lumping. Yuk. Jadi belajar.
Terus masihan. Mangga gitunya mohon. Mangga ieu mah etang-etang satu acana urang iring-iringan. Abdi ge teu acan kaduh damel gitunya. Oh iya, Abah. Hah? Lili. Bulan. Ieu nanti Sumedang cenah hoyong bangbungna hideung. Ah aing mah hayang. Mangga haturkeun saura teh. Ieu khusus kanggo ka ahli waris Sumedang. Haturkeun laguna bangbung ideung. Mangga. Cik, hayang bangbungku hidengku cenege. Masih dari keluarga besar yang dari Sumedangnya? Mohon keluarga Sumedang, Bu. Ayo cekuring naon. Medang. Daun. Panjang tuh. Aturan kanggo keluarga besar yang dari Sumedangnya. Pahajak tugas merajang cinta etasia
lamun urang di babarangkeun lapisan sesorangan salami urang muji syukur kepirangan ngarah hirup sauyunan aduh panutan lulacang caya sing percaya abireng satia apa kang ngiji. Terima kasih lah. Aduh, Gusti. Mangga saurte, urang kedah mempersiapkeun kumargi urang bade jalan panjang gitu nya. Eh meni loba pisan orang penarina teh. Loba pisan orang penarina teh. Sok.